Hadirin yang berbahagia, disiarkan langsung dari Amaris Hotel Tasikmalaya. Marilah kita sambut kedatangan kedua mempelai dengan kira pengantin. Persembahan dari Kala Wedding Planner bersama dengan Sanggar Panghegar. Akarna ajak tangkalna rindang dahana lembok dauna hibar kembangna lebet buahna. Gusti Nu Maha Suci nomor bangsa daya alam kamakhluk sakumna baik ada widi ka pangeran mapag anu pangantenan mugia tejanten bentuk ampun alias sanesnya campak Cedungsur di kahyangan Rau papaku urang sadaya. Siwa walak terjadi ngizinkeun kawa. Wat eta henteu dikelimakeun. Aduh, ampun ari geus kolot.
ngobrol balelol hitut bentes. Hapunten anu kasuhun hampura anu dipimaksa dia teh. Wa ngarengkenek di payun lain ujub riata kabur. Saking gumira. Rehna icu wa bismillah rek rumah tangga. Kareus wa kabingah wa kageget wa ya teh sun. Baeuram pesanaking kami kakarak inget kapun Bojo. Si Nini si Amu aku keke cenah hayang nyaksian icuna bejana bismillah rek rumah tangga poe ayeuna. Saksana Nini ti kampung ge hayang we ngan nya ka kota. Aku kami teh suruh nyusul da sieun kaberangan moal kitu ngiring jeung rombongan Pangandaran di palih dia. Lain Ibu MC eta mah. Iya mah gumulang parawan keneh. Moal kitu dipalih dia nyelap si Amu. Lain abah majikan juring sieun gitu. Kabur ieu mah lain pamajikan dewek. Nyamana atuh aripun Bojo. Amu. Abah, hello. Aduh, tak gening, aya nama teh kudu hariwang. Nini ditinggalkeun. Aya geus boga balad nyaeta Android. Geus Nini modern aya nama Ari Nini di mana? Ye apanan amu teh dihandap ari Abah di mana? Kakarak dihandap wayu sok naik ka luhur di lantai 2. Naik kana lip ka kenca. Tuluy naik ka katuhu. Tah didinya anu gemerang benung yuk asup. Ya. Aduh. Hei sayangku. Aja pamajikan dewek bener masih jalan di beker. Bidadari di hatimu. Allah itu kurunyung. Kurunyung di dapur. Seorang ratu. Ini ampun. Allah itu gumalis pamajikan. Aduh ampun. Ayah apa kaulan beureun eta teh. Woi, mani lincah coba pamajikan dewek. Aduh. Agak. Aduh. Apa? Aduh, Abah. Abah sayang. Naon atuh? Ini teh aya naon? Lain aya naon. Ai jadi bogoh ka pamajikan euy. Galis. Mani gumulang kieu. Amu. Kumaha Abah? Lain aya naon sidik urang teh boga kabunga. Leres. Icu urang bismillah rek rumah tangga. Urang bungakeun ku urang. Iya. Urang hibur ku urang. Urang bagiakeun ku urang. Urang doakeun ku urang. Nini kumaha ari nyamarek mantuan wa dihareup ulang isinkeun. Maka dingseur para seniman ti Pangandaran tuplak sadayana ngiring ka dieu sok dilatih heula ku wa ulang isinkeun. Hiji. Tah hiji. Bener. 2. 3. Yo ngagel asik. Ngagel. Balaku geuning teh. Anu mana? Anu nyuna teh Nini. Kamu lah nu eta. Anu mana apa? Ulah goyang domret eta mah nu batur. Anu nyuna kepada orang-orang Sunda sok sakali deui. Hiji. 2. 3. Mas, apa ora iki? Apa kurang? Bo kalau beki mot. Ayo kalana jong bujur. Ya anak, aing dileyak ke desa kami. Anu nyuna cek kami ogeuna Nini, ulang isinkeun seueur para tatamu sok kada bari ngibing bari ngawi. Yo. Memalingser. Dah, ieu mah lagu Sunda, Sun. Kena ieu mah. Olo itu hayang joget jajaka. Eta mah tamu satamu isinkeun. Allah hapunten beli kurang
baturan ayo dia ulah sering sempakal piguyon balik kamu jam siang ayo Empek aku kapan urang ketamuan empek aku tarjana geus sama geus ngampara lalang geus sisinglarkeun Balembang Timur jalan ke desa Sapua tutut gunung keong remah Raden Ratu menak anak inggera linggih gera lenggah calik dina korsingkat inggilang kencana raja kabagjaan rumah tangga geus nganti keur hidap duaan bageudeuh bagegeus haturan rapes anak ing haturan wilujeng sumping haturan bagaya lenggah kasadayana raja ratu pasti aja pukrami pengantin istri pamakan raja pukrami haturan wilujeng lenggah haturan wilujeng lenggah kasadayana haturan wilujeng tepat kasadayana haturan wilujeng lenggah haturan wilujeng tepat kasadayana bahagia haturan wilujeng sempit haturan wilujeng tepat Baik Bapak Ibu yang saya hormati, marilah kita saksikan tarian persembahan dari Sanggar Panghegar Kota Tasikmalaya. Tentunya hari ini gawe bareng bersama Kala Wedding Planner Wilujeng Nyakseni. Bebarengan sauyuh lalaki sajati lalanang jaga pengkuh saestu dina pamadeganana wal irek wal kalider cicing dina kayakinanana tuhu saestu jatuh rami ngahiji saasih sakinah mawadah warohmah nangtung nakaliungan lempang nakara kemancat nikah
Siap nikah rumah kep nepi kapati. Berikan tepuk tangan untuk Sanggar Panghega. Hatur nuhun, terima kasih. Silakan untuk Sang Dayang Panghegar untuk memberikan ataupun berfoto bersama kedua mempelai. Ya baik hadirin seperti itulah merupakan tarian persembahan spesial buat Raja dan Ratu hari ini yang sedang berbahagia, yang menambatkan masa lajangnya, yang hari ini menemukan cinta kasihnya. Dan kami dari Sanggar Panghegar tentunya tidaklah berlebihan kalau ikut serta untuk diabadikan, di mana ini ada merupakan satu momen penting di mana yang kami takkan terlupakan momen penting ini, dan kami merasa bahagia sekali ikut serta di dalamnya. Sanggar Panghegar Kota Tasikmalaya, di mana grup ini adalah merupakan grup terbaik yang ada di Priangan Timur. Jadi juara ke-1 Priangan Timur hadir di tengah-tengah kita. Terima kasih kepada Sanggar Panghegar. Kembali lagi, baik Bapak Ibu yang saya hormati, dan berikan tepuk tangan yang sangat gemuruh untuk Kala Wedding Planner dan Sanggar Panghegar. Tepuk tangan. Persembahan yang sangat indah sekali, spesial di hari pernikahan kedua mempelai yang sangat berbahagia di hari ini.